katakanlah, tapi makan gajilah, maka pahamilah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawaffa ya'lamu la ilaha illallah wa la Tuhan kedin rahmatullah muslim kuring di hormat dan mudah-mudahan berkuliah kepada Allah Subhanahu wa taala dina yusah bisa tentang wajah Allah mudah-mudahan barakah. Sami-sami hadir di majelis mudah-mudahan yang diridhoi dan firman Allah Subhanahu wa taala. Jangan oke kepada ahlul baitna ala iman, kepada sahabat-sahabatnya ikut berjuang, kepada tabi'in tabi'ina teraskeun tidak kesalahan. Mudah-mudahan pamitan urang surat umat di zaman pasca istiqomahan laksanakan yang husnul. Kalau bagi sadana kusip kuring dipahormat pamitan sejanten pangkeun pibados kami pamitan di sini perasaan bete pamitan menuju amang ka balik toko di pandi sholat berjamaah arasan sebenarnya. Alhamdulillah katanya mengingat biar luas itu banyak cuma dari setahun karena dicari waskin terang kaisana terang gayanya terang naon sih biasanya. Cuman pamitan tapi umumnya kasadayana pasti sadayana itu bicara masalah ketauhidan bersama Allah menghiji panitannya sahadat nusami salat nusami insyaallah menjadi panitan kajian. Alhamdulillah saya jadi sholihin. Nah, orang masih kan panitannya sadayana kan karena ahli sunnah wal jamaah baik siah apa mungkin siapa ngaji dari sholihin yang Pak Habib sim goreng tadi ngawaskan dengan surat Muhammad surat ke-47 ayat ke-18 anu dawuhanana wallahu a'lam bishawab. Fa'lam pekanya hukun wajib annahu la ilaha illallah. Fa'lam eta fil amr perintah di Allah yang diperintahkan ke Allah pasti wajib hukum ketika kurang dilaksanakan panggilan kurang mengingatkan dosa ya. Namun diperintahkan intinya orang kudu memahami. Namun orang lamun tema pas salat ya karena salat awal Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bila orang aya mengkaji secara bahasa Abdul depan keutamaan dina masalah fadilah. Kemudian dibahaskan fadilah orang sholat wajib serta itu kan fadilah. Jadi fadilah itu utama. Abdul pang utama nah dikir kali wirid. Wirid jeung dikir beda. Wirid memberi orang aya aurat artinya lamun tema saatos salat memberi orang aya bacaan tasbih, tahmid, takbir, tahlil kita subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah. Itu biasa wirid anu saatos urang dina salat tadi teh wajib. Zikir mah asal kata dina dakar zikir berarti ingat. Jadi ingat sebetulnya mah ya. Jadi lamun zikir teh diartikeun wirid mah rancu. Dan cantang tuh menyebutkan subhanallah alhamdulillah ingat ke Allah. Kadang-kadang di istighfar lagi luas misalnya. Seperti daripada nyebutkan asu.
pas lagi Allahu Akbar eta mah lain inget kana kebiasaane kudu was biasana. Jadi sebetulnya mah zikir mah inget. Ya. Jadi urang kudu wadakallahu katsira, urang kudu banyak berzikir ke Allah. Setiap saat urang harus berzikir ke Allah. Kalau lah zikir diartikan girit, urang justru pasti bakal ribet. Yang minta urang itu subhanallah subhanallah. Kemana ulur? Subhanallah subhanallah. Kan sudah. Jadi ingatnya sekali deh, afdal dzikri yang paling utama mengingat. Jadi mengingat Allah itu orang ketika makan, ketika orang bertuang mengingat Allah cuma berdoa. Justru ketika tuangna orang teh kumaha tuangna orang jadi zikir, baca doa. Ya, minimal baca doa. Kaituna maksudnya mana? Nanti namun doakan kurang. Apa mulanya doa makan kumaha? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina hartasna bu. Berapa maknanya? Tak mual bisa dong menjadi sebuah pengingat, sebuah zikir Quran. Lamun urang teu apal ulah waka meureun doa-doa para ranjang gitu. Ieu doa-doa keseharian anu sehari-hari sing urang apa minimal apa ulah waka kana paham tapi apa heula dek kumaha paham da apa nah bantu urang apa heula Allahumma ya Allah barik lana barokahkeun ka abdi sadayana ya Allah bima tina naon perkara rojak tanah anu geus didikeun ka kami wakina ada benar jeung jauhkeun abdi tina sieun neraka ya Allah naon hubunganna si jampet uang jeung sieun neraka kan gitu lamun ditebak Quran ya bisa jadi zikirna tuang urang nalika urang paham kana doana ya. Ketika urang tadi wakina ada benar naon si hubunganna jampet uang jeung tadi antara urang tadi teh berrojak ka Allah supaya urang dihindarkeun tina sieun neraka tadi berarti urang kudu apa nu dituang ku urang teh halal teh geus halal kumaha carana alus halalan thayyiban. Saeusna urang apa ieu halalan thayyiban, urang geus can ngabersihkeun harta anu disisipkeun ka urang, aya hak orang lain anu kudu urang dikaluarkeun. Melalui zakat infak sedekah. Saacan urang tuang inget urang geus sedekah, urang geus infak can eta. Jadi tuangna urang jadi zikir. Katos teh. Tah eta. Jadi ketika doa urang apal minimal artina kaituna kaji kumaha cara aplikasikeunana hingga ngabuahkeun suatu aplikasi akhlak anu dicontohkeun ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ketika orang tuang teh ya bisa jadi zikir tuang urang nalika urang apa ingat urang suka kaca, urang geus infak can, urang sedekah can eta. Ya. Bisi karena seorang mukmin haram tidur di nukayan kenyang sedangkan saudaranya tidur dalam keadaan lapar. Lamun urang tadi teh terapal kumaha maka titipkanlah. Ketika orang lain kerja 100.000 berarti tidak ada hak orang lain 2,5 minimal sok keluarkeun 2.500. Uang urang urang katakanlah tapi maka gila maka alhamdulillah. Sami-sami hadir di majelis mudah-mudahan daya kita dosen dan firman Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa
Oke kepada ahlul baitna ala iman kepada sahabat-sahabatnya ikut berjuang kepada tabi'in tabi'ina neraskeun jejak kesalahan. Mudah-mudahan pamitan urang selaku umatna di zaman pasti istiqomahan sakana yang husnul. Kalau bagi sadana kusip kuring dikohormat pamit sedana pangkeun pribados nyata kami pamitan di sini perasaan bete pamitan untuk amang kabar tokoh ipan di dia suatu zaman akar kesan sini. Alhamdulillah katanya menguninga dia luas itu pada cuma dari setahun kira cari waskin terang dari sana dari terang gayanya terang naon sih biasanya cuman pamitan tapi umatnya kasadayana pasti sadayana itu bicara masalah ketauhidan bersama Allah menghiji pamitannya sahadat manusami salat manusami salat memiliki pamitan kajian alhamdulillah saya jadi solihin. Nah orang masih kan pamitannya sadayana kan karena ahli sunnah wal jamaah baik siah apa mungkin si abang ngaji dari solihin yang Wahabi. Sim goreng tadi ngawaskan dina surat Muhammad surat ke-47 ayat ke-18. Anu dawuhanana wallahu a'lam bishawab. Fa'lam pekanya hokkeun ku anjeun. Annahu la ilaha illallah. Fa'lam eta fil amr. Perintah ti Allah dan diperintahkeun ku Allah pasti wajib hukum ketika kurang dilaksanakeun pangitun urang ngeukeun dosa ya. Namun diperintahkeun intinya urang kudu memahami. Namun urang lamun teh mah salat ya kana salat afdal dzikri fa'lam annahu la bila urang aya mengkaji secara bahasa afdal depan keutamaan dina masalah fadilah. Kemudian dibahaskan fadilah orang sholat rawatib serta itu kan fadilah. Jadi fadilah teh utama. Afdal pang utama. Nah, dikir kali wirid. Wirid jeung dikir beda. Wirid memberi kurang aya aurat, artinya lamun teh masa atas salat memberi kurang aya bacaan tasbih, tahmid, takbir, tahlil nya kita subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah. Itu biasa wirid anu satos urang dina salat tadi teh wajib. Zikir mah asal kata dina dasar zikir berarti ingat. Jadi ingat sebetulnya mah ya. Jadi lamun zikir teh diartikeun wirid mah rancu. Da cantang tuh nyebutkeun subhanallah alhamdulillah ingat ka Allah. Kadang-kadang dina istighfar lagi luas misalnya. Sebelum daripada nyebutkan asu. Asu lagi malah akbar. Eta mah lain ingat kada kebiasaane kudu was biasanya. Jadi sebetulnya mah zikir mah ingat. Ya. Jadi urang kudu wadakallahu katsira. Urang kudu banyak berzikir ke Allah. Setiap saat urang harus berzikir ke Allah. Kalau lah zikir diartikan wirid, urang justru pasti bakal ribet. Yang minta kurang itu subhanallah. Kemana ulur? Subhanallah. Kan maksudnya. Jadi ingatnya sekali deh. Afdal dzikri yang paling utama mengingat. Jadi mengingat Allah itu orang ketika makan, ketika orang bertuang mengingat Allah kumaha? Baca doa. Justru ketika tuangna urang teh kumaha tuangna urang jadi zikir. Minimal baca doa kaituna maksimal mana ngerti naon didoakeun kurang apa mulanya doa makan kumaha Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina hartasna bu Kenapa makanya mual bisa doa menjadi sebuah pengingat sebuah zikir lamun urang teh apal
Ulah waka meureun doa-doa nu para ranjang gitu. Ieu doa-doa keseharian anu sehari-hari sing urang apal minimal apa ulah waka kana paham tapi apal heula dek kumaha paham da teu apal. Nah, berarti urang apal heula Allahumma ya Allah barik lana barokahkeun ka abdi sadayana ya Allah bima tina naon perkara rojak tanah anu geus dirijikeun ka kami wakina ada benar jeung jauhkeun abdi tina sieun neraka ya Allah. Naon hubunganna sih jampet uang jeung sieun neraka kan gitu. Lamun ditafakuran ya. Bisa jadi zikirna uang urang nalika urang paham kana doana. Ya. Ketika urang tadi wakina ada benar naon sih hubunganna jampet uang jeung tadi antara orang tadi teh berrojak ke Allah supaya orang dihindarkeun tina sieun neraka. Tadi berarti orang kudu apa nu dituang ku urang teh halal teh. Geus halal kumaha carana alus halalan thayyiban. Saeusna urang apa ieu halalan thayyiban, urang geus can ngabersihkeun harta anu disisipkeun ka urang, aya hak orang lain anu kudu urang dikaluarkeun. Melalui zakat infak sedekah. Saacan urang tuang inget urang geus sedekah can, urang geus infak can eta. Jadi tuangna urang geus zikir. Katos teh. Tah eta. Jadi ketika doa urang apal minimal artina kaituna kaji kumaha cara aplikasikeunana hingga ngabuahkeun suatu aplikasi akhlak anu dicontohkeun ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ketika orang tuang teh bisa jadi zikir tuang urang nalika urang apa inget urang zakat can urang geus infak can urang sedekah can eta ya bisi karena seorang mukmin haram tidur di nukayan kenyang sedangkan saudaranya tidur dalam keadaan lapar. Lamun urang tadi teh terapal kumaha maka titipkanlah. Ketika orang enak dari jalan 100.000 berarti tidak ada hak orang lain 2,5 minimal sok keluarkeun 2.500. Jadi wujud kaitan afdalu dzikri fa'la saalus-alusna keutamaan yang paling utama zikir adalah fa'lam bukan fakul bukan maka katakanlah tapi maka kajilah maka pahamilah maka tadi pelajarilah saalus-alusna zikir nyata orang mengkaji karena kalimat la ilaha illallah kata jadi perintah Allah mah lain ucapkeun tapi memahami, mengkaji, mempelajari. Enggak perintah lagi lain fakul la ilaha illallah. Lain fakul annahu la tapi faklah. Ya, pahami. Naon kudu dipahami dina kalimat la ilaha illallah. Ulah waktu paham heula aya hartosna la ilaha illallah naon? Tiada Tuhan selain Allah itu Tuhan naon? Sembahan teh kumaha? Kan urang jadi bakal manjang. Nya. Jadi sesembahan teh urang bayanganna kudu aya berhala anu disembah. Da urang mah teu pernah nyembah berarti urang mah tadi bertauhid.